Lamun aya jelema ngucapkeun doang teu nekadkeun teu iman ngerebek bae di neraka. Can iman teu maksudnya. Nu penting iman, percaya. Ukuranna kumaha? Ukuranana cek Imam Ghazali mah lamun aya jelema maca dua kalimat syahadat, ditanya saha pangeran? Allah. Saha Rasul? Kangjeng Nabi Muhammad. Pun sakitu, sakitu beta mah. Can boga tekad soal kaditu kadituna, can boga tekad, ngan sakadar nekadkeun pangeran teh Allah, Kangjeng Nabi Muhammad Rasul Allah, paeh iman, salat biasa di akhirat surga. Ini sakitu jelema boga tekadna sakitu iman. Iman teh aya nu dididikna ku lingkungan keluarga urang ti leutik geus nyaho pangeran Allah, Nabi Muhammad utusan Allah, urang geus nyaho sanajan tilok salat nyaho bae geus pokona mah heulanan nyaho. Aya nu dididikna pangeran teh ku pendidikan pesantren karak nyaho. Aya nu dididikna teh ku pergaulan muasyarah, oh horenganan Kristen babarengan jeung Ki Haji ngabebaskeun tanah di Kendal ka ditu. Sumarekon Ki Haji diajak nyaloan di luar eta nyana ngobrol-ngobrol agama, mikir Kristen teh, oh berarti pangeran mah Allah, nyana asup Islam. Eta dididikna ku pergaulan. Ieu mah ti Bali malah Ki Haji asup ka ditu. Asup ka ditu. Lain itu asup ka dieu. Tah ieu mah pokona mah asal tekad bahwa pangeran teh Allah, Kangjeng Nabi Muhammad teh Rasul Allah, sakitu bae heula iman bae heulanan. Adapun engke ka dituna kumaha kaayaan pribadina di akhirat. Namun kakarak asup Islam doang manehanana atau karak balik doang kemudian boga tekad kos gitu sorga. Lamun lila masana ti nyana iman ka Allah teh derderan ka dieuna datang ka umur 5 60 tahun di jero ngeusian umur di eusian aya mabok, aya zina, aya judi, muludan milu biasa. Rajaban panggedena nyana nyumbang ka masjid biasa, ditimbang lobaan mana. Waduh, lobaan keneh gitu bagus, berarti kateplok nu itu sorga. Ternyata barang ditimbang ngageser saeutik truk, wah ku korupsi neraka gitu tah. Yes, eta urusan peran seorang aktor di film hanya heureuyan lalagaan maca dua kalimat syahadat can Islam. Dua, Pak Kiai, saya mau bertanya, di tempat saya akan didirikan sebuah hotel berbintang. Mantep ya weh. Yang lokasinya berdampingan dengan pemakaman umum. Nah, itu raga kubur katanya. Karena saya sering mendengar surahan Pak Kiai dari sekian banyak masyarakat, saya termasuk orang yang menolak dan tidak menandatangani izin tersebut. Tetapi dari pihak pejabat seperti lurah, RT, RW, tokoh masyarakat, bahkan tokoh agama sebagian besar mengizinkan berdirinya hotel tersebut dengan dalih jika diizinkan pihak hotel akan memberikan kompensasi dana untuk kepentingan fasilitas umum seperti pemakam umum, tanah wakaf, dan sarana umum lainnya. Yang saya mau tanyakan, bagaimana hukumnya uang yang diberikan dari pihak hotel untuk kepentingan TPU Dua, bagaimana hukumnya orang yang mengizinkan berdirinya hotel tersebut, terutama masyarakat yang awam terhadap hukum. Tiga, bagaimana hukumnya para kiai atau ustadz yang mengerti hukum tetapi tidak berani menyampaikan di hadapan masyarakat mengenai halal dan haram, lebih bersikap diam. Mohon penjelasan bagi kiai, atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Tertanda yang bawa ini adalah orang Binong Curug. Oh. Urusan hotel beda jeung urusan gereja. Gereja mah jelas fungsina adalah untuk beribadah kafir. Ari hotel mah tergantung fungsi. Fungsina hotel teh jang naon ieu? Apakah jang ngendong doang hotel teh atau disewakeun jang sekadar kitu resepsi gedung, atau memang ieu hotel teh multifungsi, musyawarah didinya para seton-seton, kemudian marabok atau didinya, kemudian judi didinya, bahkan untuk pelayanan gitu seksual cara nelayan di Jati haram. Urang tanda tangan haram, mengizinkan haram, cukup insyaallah jangka neraka mah nanda tangan eta bae. Alhamdulillahirabbil. Keur carita rincian-rincian hotel kos kitu tah. Tapi urang kuari mah nyaho bahwa fungsi hotel di mana bae ge 90% fungsina hampir sarua jeung nelayan Jati kos kitu bae. Kos kitu bae di mana ge nu mentek aya jelema gagah jasa, tanahna dek dibeli di sisi jalan, tanya ku nyana, untuk apa? Untuk pertokoan silakan cek nanti. Untuk usaha-usaha lain silakan. Ternyata izinna jang hotel 7 turunan ku aing moal dijual. Kajen aing mah teu ngadahar di dinya ge. Eta Ki Haji hebat jasa eta Ki Haji. Pohara moal dibejakeun ngaranna. Moal bae kajen ku kumaha ge. Tah eta istimewa. Moal aing mah. Jang teu teu kalaparan-kalaparan teuing aing mah. Keur carita teu boga mobil ge aing mah kajen. Ngan moal dijual ku aing lantaran jang hotel. Beuh, tah mah hebat jasa. Cukup jangka sorga ku mempertahankan eta bae. Masya Allah. Jadi dia fungsina bae soal hotel. Eta keur secara rincian ngan keur carita digebotkeun. Eueuh nu beres atuh hotel. Hotel HI 6 lantai ke bawah normal, 6 lantai ke atas tidak normal. Teu normal eta teh fungsina teu normal. Kula pernah jadi pengawas di dinya baheula eta. Teu beres eta teh. Ah, teu beres. Chandra, Hotel Chandra. Oh. Eta teh 4 lantai ke bawah normal, 4 lantai ke atas teu normal. Hotel Merdeka. 3 lantai ke bawah normal, 3 lantai ke atas teu normal. Ci, emang kumaha gitu. Perhotelan teh kos kitu. Tamu ti Bandung, tamu ti Tasikmalaya, ti Ciamis masuk Jakarta. Dibere lantai 5 ke bawah. Jauh naon hotel biasa-biasa bae. Heuh, degungkeun uluna. Ih, sia bukan nyaho. Lempang sia ka luhur coba ge. Wow, teu make sempak-sempak kaca. Jelema di kacaan di luhur mah, diputerkeun di luhur. Sekali-sekali ulah. Ajur negara Indonesia teh geus ajur jasa lamun kudu kukula dicaritakeun. Nu mantak lamun urang hayang nyaho jerona Indonesia ulah cicing bae di kebon, ulah cicing bae di imah, lempang ka ditu. Dakwah teh deuk datang ka mana kula moal bisa nyaritakeun lamun can neuleuh. Ayo kitu mah kiai cenah ka ditu beureun. Tah urusan aing teh maka ditu mah. Kumaha kumaha aing bae atuh. Ih, aing mah nyaho bata kos kitu. Datang ke hiji tempat di bar lantai sekian moal dicaritakeun ku kula. Malah kadeuleu aya sababaraha irung lurah di dinya. Beneran ieu lain lalagaan. Aya sababaraha irung lurah dideleukeun we ku kula. Buka calanana. Dibukaan ku pelayan-pelayan. Masya Allah. Emang kumaha gitu ya di Indonesia teh. Nu matak ajur jasa di Indonesia mah sarua jeung Hollywood. Emang Hollywood di mana? Tah deket Cikupa. Rusak jasa. Dibukaan ieu teh awakna teh bajuna nyana nyender lain nyana bae sebobol. Wow, puluhan ratus. Dikenyotan awakna. Geus balik caritakeun terus nama geus. Indonesia. Indonesia seperti eta. Eta lah hotel teh kos kitu. Lompat ke Irak di hotel aman eueuh nanaon, lempang ke Iran eueuh nanaon, mulus sare-sare bae. Masya Allah. Boro-boro sekelas Jakarta, sekelas Bandung, kota gede, Surabaya. Kula pernah cicing di Banjar. Di Banjar kan loba penginapan-penginapan hotel lah, ketat luar biasa. Tanya KTP, tanya surat nikah. Lamun aya anu gitu pasang-pasangan. Hanya surat nikah. Banjar itu kota ya, Banjar mah atuh perbatasan Jawa Barat jeung Jawa Tengah. Eta loba penginapan-penginapan lantaran disebutna eta teh daerah atau kota tip lantaran kota persinggahan Jawa Tengah, Jawa Barat singgahlah di dinya. Nu mantak kecamatan terrame sa-Indonesia adalah Banjar. Wow, bus anu ti Jawa Tengah di dinya, bus anu ti Banten ti dieu ti Serang Pandeglang eureun Banjar. Loba bus di dinya mah, padahal kecamatan kuari, kuari dijadikan kabupaten. Taha, eta penginapan-penginapan loba ketat lantaran hanya sebatas kecamatan. Tanya KTP, tanya surat nikah. Oh kos nu heueuh. Nyaho sia kos nu heueuh? Berarti henteu teh jerona mah. Atuh bebas bae ka ditu mah, formalitas doang tah mah kos kitu mah. Ha! Jalan tukang set nu beureum. Siut siut siut. Asal dibere. Masalah. Dia tuh hotel memang kos kitu, jangan hotel. Kos gitulah, Masya Allah. Nah, keur carita perhotelan. Boro-boro eta Banjar. Yogyakarta mah geus lain kelas hotel, losmen. Kelas losmen Yogyakarta mah, ya hiburan ke Yogyakarta, hotel terbooking. Losmen beak kabeh di Yogyakarta mah dipake kos kitu, disadiakeun losmen nu mantak di Yogyakarta kuari kena musibah deui bage. Ngin beliun 500 imah di Sleman kuari tah minggu kamari. Poek anu luar biasa sakumaha peuting atuh losmen bae kos kitu tah. Gara-gara nyaritakeun hotel acak-acakan ke losmen, losmen tah. Bea kabeh. Teu kudu di losmen, teu kudu di kawasan. Di kawasan Pasar Kemis, tanggung jawab lurah Pasar Kemis jeung camat Pasar Kemis nyanggakeun sadaya-daya supaya jadi ahli neraka kabehan. Kawasan emang aing teh nyaho. Yehe, sagedeung deui tahun baru kondom ambalaya di dinya. Eta teh operan ti Citra. Pusat nama di Citra di ditu. Ajur-ajuran. Aman puri mah. Ta eta keur carita izin hotel dan nu bagus mah ulah. Lantaran fungsi teh jauh ti urusan-urusan kos kararitu. Kula cicing di Garut lila 6 tahun masantren. Hayang nyaho sebab harita jadi intel. Coba ka Cipanas. Wah, acak-acakan di Cipanas emang kumaha. Garut boga Cipanas. Aya air panas. Hotel dibangun. Kemudian atuh naon gitu ngaranna teh jang lolonja teh naon ngaranna kos kitu? Jang lolonja renang. Naon ngaranna? Kolam renang. Dibangun nu umum, nu khusus dan lain sebagainya. Cipanas. Nu datang teh mayoritas Bandung, Jakarta. Nah, eta kumaha di Cipanas. Asal orang peuting bae jam 8 aya nu datang, "Pak, butuh simbut henteu?" Eh sugan kula mah simbut normal. Sial cek urang butuh atuh simbut mah tiris, saya ka dieukeun. Aya di bawah aya gincuan simbut. Cipanas eta Masya Allah. Bupatina Ceng Pikri eta teh. Acak-acakan negara Indonesia ieu keur carita acak-acakan ulah sok jadi pemerintah pikiran nu kos kitu emang kumaha. Ya Allah ya Rabbi, Cipanas coba datang ka ditu, buktikeun datang ka ditu, boro-boro jelema anu henteu make kopea, nu make kopea bae jam 8 jam 9 datang ka urang. Pak butuh simbut henteu Pak? Sing hade ke besi bapak ka ditu, dua simbutna. Ajur-ajuran negara urang kudu dibejakeun mah. Masya Allah tuh tim mimiti kelas hotel jang naon mun lain kos kitu losmen bae ge kos kitu. Boro-boro eta di Citra ngampar geus teu kabagian losmen atuh tah bangunan-bangunan nu can dieusi nu kosong eta teh dipake ku setan ngarupa jelema atawa setan kasurupan kadinya nyurup ka jelema. Tuh eta kumaha ajur-ajuran geus minimal jang urang nyalametkeun urang geus acak-acakan di Indonesia mah nyalametkeun urang ulah tanda teu aing mah bisi teu salamet jaga di akhirat. Adapun haju jadi bae los ka dia tuh sabodo tah mah nu ngizinan aing mah teu titik geus ulah hilu pusing beres geus sakitu ge jang nyalametkeun awak sorangan mantak jadi lurah di pakotaan. Riweuh ieu ngaranna pakotaan daerah kos urang. Di kampung Onam rada deres. Kampung deket Cibatu, Tegarut, ieu leuwih goong. Ta eta teh daerah Bapak Kolot anak kula. Atuh mitoha berarti daerah Bapak Kolot. Dibangun sebuah gereja di dinya, ieu stasiun leuwih goong tadi dieu. Jelema orang Batak awalna mah bisaan jasa bersama masyarakatna ternyata nyana gitu meuli gedung di dinya leutik kebelah dieuna difungsikeun jang gereja di kampung mah babari musyawarah kokolot geus musyawarah mui didatangkeun jang muina bermasyarakat siap cek mui muina berangkat ke kabupaten minta ditangani cepet poe eta berangkat isuk langsung dieksekusi tidak boleh dihancurkeun tuh di kampung mah kos kitu nyata tamatah daerah Bapak Kolot anak kula teu hirup keneh lurah daratang kabeh sapoe doang poe eta berangkat ka kota Garut usul ka MUI, MUI ngarespon langsung ka bupati langsung isukna di urang. Sebab naon geus diloloh kebo dalam geus diloloh kebo geus teu bisa kukumaha geus diloloh budak kuari mah kan teu nyaho ngaloloh kebo teu nyaho budak kuari ini pake lolohna naon teu nyaho kena ngacai tah datang ka ngacai kebo diloloh teh ka ditu dah geus teu bisa kukumaha di kaluhan di titah gawe geus diloloh. Ieu ge bangsa kiai-kiai nu geus diloloh mah atuh kitu bae. Oe oe. Ditarik bae geus pake dadong oe oe. Ai kiai mah kiai bae. Cek lurah teh eta mah hadena lain lurah, komo lurah. Kiaina bae gos kitu. Keur carita acak-acakan moral nu mantak urang ngaji ge yuk urang babarengan perbaiki. Di tengah-tengah hiruk pikuk negara Indonesia nu dasar negara na lain Al-Quran urang kudu bisa nyalametkeun awak urang janu kukumaha ge bakal paeh urang ge bakal paeh tanggung jawab setelah paeh sing hade batur aduk adur abra ulah mikiran batur urang bae heulana Cenah batur geus ngareridit aing mah jancat ulah mikiran batur. Berarti batur nu ngeridit geus boga bagian neraka. Manya urang deuk mimilu ka ditu. Tinggal kitu bae hese-hese. Da cenah aya kiai ge nu ngamenangkeun rombongan ka nerakana jeung kiai. Aja neraka mah teu anti ka kiai henteu. Teu jasa mah loban kiai di neraka mah. Nah ye gara-gara hotel tah. Yuqta'u salimun biasama Zaid ribut jeung Ki Umar. Kemudian Ki Zaid miteskeun leungeun Ki Umar dipotongkeun truk. Oh, besina geus jago jasa berarti. Lila tadina di Jakarta dagang kacang. Nah ye besi berarti Jakarta, Bogor berarti Cimande, Banten berarti naon sia teh Banten ayo tuh teu nyaho Banten bae teu nyaho. Ya Allah, daerah urang permainan urang teu nyaho. Masya Allah, blon-blon teuing teh. Teu jalan permainan Banten Gusti ya Allah. Sok aya bendera hideung di luhurna aya merekan eta permainan Banten ku bodoh-bodoh teuing. Ya Allah, Bandung Cikalong, Tasikmalaya Pamijahan. Aduh, ini unggal daerah aya permainan-permainan nanya. Masya Allah. Mana begitu dipiteskeun ku Ki Zaid, ya eleh berarti ngan urusan motongkeun ieu menurut hukum Islam aya kisosna aya diatna. Bales Ki Umar lapor ke hakim. Di urang memeureun tata carana lapor heula ka polsek, polsek merujuk kitu langsung ke Polres, bawa ke kejaksaan, panggil ku kejaksaan melalui polisi. Nah, sebenarnya geus rapi di urang ge tatanan nama tinggal ngagilkeun hukum Islam doang mun endek. Kos kieu keneh. Panggil sidang. Kamu nama Zaid, cek jaksa, ya. Pernah menganiaya Umar? Iya. Patah kan ini tangannya, nggak tahu saya nggak ngerasain. Jangan banyak ngomong lu. Panggil Umar, kempleng bener. Tet. Nah, ieu mah tidak ada jalan lain. Ceuli balas ceuli, irung balas irung, sakumaha kamari leungeun balas leungeun. Nah, ieu dek dipotongkeun deui, akurkeun potongna sakumaha anjeun motongkeun kaki Umar. Waduh, Ciki Zaid jalan lain, tidak ada jalan lain. Potongkeun. Barang diteliti-teliti ari Ki Umar mah rada setruk saeutik. Kempleng. Kurang normal, ayo nu Ki Zaid mah yeuh normal bener nu Ki Zaid mah. Katuhu balas katuhu teu meunang ku kenca, ngan aya perbedaan saeutik ari anu Ki Zaid mah ieu adalah salamet jag-jag waringkas, ari anu Ki Umar asam rada pendek, lain rada lain kempleng lain rada pendek asam mah aya kekurangan saeutik mun dijengkalan teh rada pendek atau rada aya kurang ta eta kumaha tah bisa bae tah henteu tah nu salamet pernah ngarusak nu rada kurang atau kurang gede saeutik nu Ki Zaid mah gede, nu Ki Umar mah rada leutik pedak kitu dong normal mah normal kabeh ge tetep cukup wa yuqta'u salimun anggota nu salamet Ki Zaid potong bae biasa mah ku gara-gara motong nu rada pendek saeutik sikutna. Wa araja jeung pinclang suku berarti mah Zaid ngarengkas Ki Umar, begitu ngarengkas terjitu jasa Ki Umar mah banting ke zet cekel sukuna potong borotok. Potong. Ternyata begitu disidang horenganan pinclang. Pinclang mah lain cara setruk, pendek sabelah. Jadi lurah. Luhur sabelah ngaranna. Nu dipotongkeunana ku Ki Zaid teh ieu nu pendek, nu pinclangna tah eta teh kudu kumaha ieu ieu cara males dapan Ki Zaid masalah amat teu pinclang. Teh eta nu Ki Zaid nu sehat nu salamet potongkeun deui bae sarua jeung eta sanajan pinclang. Wala asara li udrati azfarin wa siwadiha, teu aya pangaruh kana hejona kuku jeung hideungna kuku. Ai urusan kuku mah teh mah di luar kebiasaan lantaran aya jelema nu sok dikorekan bae kukuna ngemu jadi gede beureum hejo. Tah eta mah teu pangaruh hejo kos kitu mah geus eueuh masalah. Atawa tukang tani sok bebelesekan di lempung di sawah diletak setahun 2 tahun mah normal keneh, barang geus 5 tahun mah eta kuku teh ngarupa areng hideung, dikerokan ge hideung bae, dikerokan ge hideung bae lantaran tah mah geus menyatu jeung letak nyana teh geus ngadulur kuku jeung letak, letak kakana kuku adina jadi hideung. Eta ya perbedaan kos kitu ku bantah eta anu panyakitan aya penyakit kuku bae setik-setik ngahideungan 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 kabeh hideung kabeh eueuh pangaruh tambah hejona kuku jeung hideungna. Masyaallah nya ieu urang ngaji datang ka dinya dinya pohara Islam teh deuk kurang kumaha deui. Ya Allah ya Rabbi pohara. Urang mah kadananku naon ngaijtihad maca na ge geus hese ngahartikeunna geus urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Datang ka tahun ieu nyaho ta urang ka hukum-hukum kos kieu di dada urang teh pinuh ku hukum marentes ngaji teh keluar bae di ngaji eueuh deui hukum cepet jasa percis okos eta bae cai di daun tales kitu oyag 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 basa eueuh deui keur di majelis mah pinuh jasa ieu hukum mantep keluar bae geus ngan deres bae atuh aya-aya keur ngaji lah eta nya. Masyaallah kadanan urang ngaijtihad komo deui atuh ka ditu mah kitu nyarahan atuh urang mah ieu nyaho-nyaho ngadengekeun ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Wasahihu qad uzahibatil azfar, cekal sahih pegatkeun nu eueuh kukuan bisa limatiha ku sebab motongkeun nu salamet kukuna. Zaid ribut jeung Ki Umar, ternyata sukuna dirusak ku Ki Zaid. Begitu ditingali suku Ki Umar nu dirusak ku Ki Zaid toreng eueuh kukuan. Pernah terjadinya na digawe meureunanan kemudian kabacok atau kumaha bae eueuh bae kukuan coplok. Nah, atau pernah tabrakan baheulana kukuna caroplok, eta nu coplok kukuna dirusak tah ku Ki Zaid. Begitu Ki Zaid dek dibales, dek dibales. Ki Zaid na eueuh kukuan tibalik. Kuariman megatkeun nu eueuh kukuan bener nu Ki Zaid eueuh kukuan, nu itu mah aya. Eta kumatan nu aya kukuan males kan eueuh kukuan. Eueuh masalah soal kuku mah. Teu kudu dimasalahkeun. Duna aksi. Tapi sabalik mah jadi masalah. Zaid na aya kukuan, nu Ki Umar na eueuh kukuan, eta mah jadi masalah. Hartina aya rincian-rincian. Di urang mah ieu padahal mah teu kalaku urang ngaji ieu teh nya, mentak ngaji kos kieu mah ieu. Jang soranganeun we ulah ngaganggu ka batur sebab urang kuari deuk males mah teu bisa di Indonesia mah lantaran nu bergulir hukum di Indonesia adalah hukum Belanda, hukum Amerika, hukum demokrasi. Wallahu alam dek datang ka iraha juga dieuna demokrasi makin bejad. Boro-boro rakyat anu dipimpin ku luluhur urang di ditu di luhurna ge ieu kuari geus atuh. Ieu dicomot, ieu dicomot, ieu dicomot, berarti kan eta geus teu beres. Meureun mun urang nyaho mah wabeh teu beres. Ngan urang mah teu nyaho bae. Ya, berarti negara urang Masya Allah jujuran rakyatna dibandingkeun jeung nu ngurusan rakyat. Deuk kumaha atuh? Ah, nu jelas bae itu asal pimpinan teh jujur ka rakyatna ge milu teh jujur. Kajian teh mah keur carita tetep urang mah ulah ka bawah henteu jujur. Urang mah jujurkeun bae, adilkeun jang urang nu keur hirup nungguan paeh. Nu hirup nungguan paeh, urang rugi mun hirup urang diacak-acak. Sakedeung moal kebel deui komo bangsa Pantara Haji Makmur. Atuh mah Haji Ahadu moal kebel deui tah mah atuh. Mantak geus sebenarnya geus kudu ka mana. Cicing bae di imah. Nya tinggal ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah pertanyaan naon? Abah Haji Uci yang saya hormati, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ada pertanyaan Abah, saya sekarang masih menjabat sebagai anggota DPR. Saya sangat setuju dengan pendapat Abah Haji untuk menegakkan syariah Islam dan hukum dan undang-undang di Indonesia yang berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Uci tentang sikap saya ke depannya? Eureun atuh. DPR. Itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Bohong. Sebab menurut saya kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kos itu ye. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak, segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Ye. Soal mengenai DPR, urang tetap kudu milu di negara urang, kudu milu lantaran mun urang teu milu euweuh nu tanggung jawab. Sebuah negara teu meunang pake lalagaan, boro-boro skup nasional nu aya menteri luar jeung dalam negeri, hubungan bilateral nu jelas. Cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan, terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Lantaran lamun henteu aya nu terjun atuh negara bakal dicokot. Sakieu ge nyana cicing di DPR Amerika terus bae. Negara urang mah geus lain genep 5 70% deh 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50 60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikan. Gedeng deui mah agama ge aya batasan-batasan, sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat henteu mempergunakeun Al-Qur'an, henteu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun. Hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mun deuk siap hadis Qur'anna kudu bener-bener menguasai. Geus nu deuk darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Quran, menang karuhun urang baheula. Urang teh nyieun nagara demokrasi. Tarolah keun bae, nu penting ngalaksanakeun nu bener. Di jero demokrasina undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak asasi manusia teh adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atuh moal beres-beres jaha mah buatan manusia. Kuduna ge nu mutuskeun hukum mah nu boga dunia, Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Quran. Lantaran geus kadalon demokrasi sing bener bae atuh, ulah sing jelegur kuari kadengena. Ti luhur tepi ka handap korupsi terus bae. Gencetan-gencetan, desekan-desekan di Amerika terus bae, mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa, ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sanajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun birroiyah. Nah, kamaslahatanana ieu kumaha rakyat keun bae nagarana mah lalaunan heulana. Ieu mah euweuh nu niat deuk ngabebener. Euweuh nu deuk niat ngabebener. Kuari pilkada geus diitung bae. Ka Pasar Kemis sabaraha miliar, ka Sepatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Balaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nong nyong nyong lah rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek we jadi atuh pan nya kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakeun, tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi moal ecreg aja. Nah, tinggal orang niatan, tinggal niatan, hayang tinggal hayang, tapi makin hari makin bokbrok, makin hari makin bokbrok. Ngan ngomong doang, mun teu terjun teu beres, ngan ngomong doang. Buktina terjun leuwih teu beres, leuwih teu beres. Berarti kan ieu niatan. Nah, tinggal dek nyalametkeun agama sorangan apa dek nyalametkeun umat bari bokbrok terus, eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan, Bapak milu acak-acakan, mending ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan? Ulah dijawab ku rakyat, kunyana bae antepkeun lana kena sebeuheun. Tinggal kos kitu bae, apakah ieu deka neraka apa deka sorga? Bisa henteu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus, ulah hese-hese cenah acak-acakan kabehan. Oh, masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui, ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge, lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Namun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun, pembunuhan dan lain sebagainya. Ngan nah di Indonesia mah, di Indonesia beda jeung di luar negeri, lantaran kadeleuna mah kadeleuna lempangna sorangan nagara, padahal teu. Di Indonesia mah teu lempang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh, nu gaib. Nah, mantak tenang bae heula usum rusak-rusak nu gaib keur utang hitung, utang hitung hitung ke direformasikeun atawa direvolusikeun, tah kumaha nu cek nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanana. Sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Jangjina di mana? Di tilu gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah, hiji deui di Jawa Timur. Ta eta lah tilu gunung nu pake perjanjian. Pantainya tilu pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pemerintah sabodo. Kitu bae eta mah. Mun hayang nyaho geura tuturkeun coba ka ditu tuh. Ka mana? Tuh ka Sukabumi teh naon ngaran-ngaranna? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu loba dukun di dinya. Moal anggeus-anggeus caritakeun nagara urang mah lantaran ustad kiai boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Ye, jadi lurah bae nu tadina ustad bagus, kekuatanana ngan 3 minggu. Ngan 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si ustad teh ka dituna atuh. Atuh heuh sakumaha nu kadeuleu kurang we gitu. Kos kitu bae. Buh, Masya Allah tadi Indonesia nya boro-boro dek ngabeberes Indonesia. Ieu kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dana. Geus mah bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya. Di nu encan ge masih didelekeun bae potensi-potensi ku Amerika. Aju anehna deui, anehna baheula Amin Rais tuh sakitu gagahna, kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot, saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Pipot. Teu ngomong naon ta ta. Je, perhatikan coba ku urang Amin Rais tuh sakitu gagahna celek bae nyana di dinya dijieun direkturna. Ngomong naon suro Antak kuari teu bisa ngomong kuku mah ge Amin Rais tuh. Atau emang didinya menonton TV doang teu nyaho naon. Teu pernah nyaho Amin Rais jadi naon jadi naon. Mun ditelusuri deui komo nu kuari mah. Sakitu Amin Rais bangun niatana bener, tegas, tapi geninganan slek diuk didinya. Geus dikaluhan. Oe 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 oe. Encan nu lain-lain, encan nu komo ieu mah ieu. Nu aya di kulon teh pabrik besi teh naon ngaran-ngaranna? Krakatau Steel. Beuh, urang mah ngan dibere taina doang. Urang ngan dibere taina doang, deuleu bule di ditu. Masya Allah, tak urang lamun ningali potensi-potensi kos kitu luar biasa. Eta keur carita naon gitu hasil bumi. Kuari mun nyaritakeun politik, heuheuh, bantakan hayang berontak urang kuari. Urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan. Ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula. Serahkeun heula ka nu di luhur, khusus ka nu keur main. Oge urang mun tayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah, urang mun tayang nomor hiji nama ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah. Emang kumaha hese di Indonesia. Justru Amerika ge satu sisi neken ke Indonesia, satu sisi jana aya sieun. Ka Gus Dur bae datang ka kuari, orang-orang Eropa, orang Amerika can paham. Nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur. Cek kula aya di Pasar Kemis, buta teh ge sarua. Ngan bodoh. Jadi panjang lalakon mun urang nyaritakeun Indonesia kadituna beuki teu kaharti. Sebab aya jelema nu lolondokan, sanajan di ABRI, sanajan di polisi Indonesia masing hade. Aya jelema nu lolondokan hiji mangsa nyana jadi jenderal, jam kedua mah nyana aya di polisi, eta-eta keneh aneh. Jam katilu nyana aya di istana, jam keopat nyana babarengan main koprok, jam kalima ngadu kotok. Teu kaharti di Indonesia mah. Pokokna moal kaharti. Moal kaharti dek diberantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal. Moal bisa maling, maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi tiga segi emas, segi emas. Emas segitiga aing mah. Ji, emang kumaha gitu tanyakeun ke polisi jababari sebenarnya emang polisi mah tuh. Babari tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang. Nyawa sia kamangmang. Moal bisa. Korupsi lamun deuk dituntaskeun jababari, maling deuk dituntaskeun atuh babari, narkoba sagedena Indonesia atuh babari. Tapi kok henteu tuntas-tuntas dijieun lah segitiga, dijieun lah lingkaran-lingkaran. Tapi tenang wae, engke ge aya. Engke ge aya di Indonesia mah kos kitu. Emang baheula keur Bung Karno deuk muncul kanyahoan atuh jan teu. Teu kanyahoan. Gus Dur deuk muncul atuh teu kanyahoan. Ke ge kuari aya keneh ieu. Kuari keur tulag telor. Ji kuari pokona bae, kuari keur dipermasalahkeun soal KPK. KPK dimasalahkeun sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui dua menteri bakal na apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun, diulah hayakeun, dihapus. Ye, atuh tenang bae sih. Sakitung tungkula masih di luhur masalah geus. Ye, KPK nang nyieun nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya itu tenang bae gua di KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi dek sertifikat ke. Tah ieu keanehan-keanehan di Indonesia mah nya, Masya Allah. Pada hakikat nama Allahu shoniun, ulah kaget nang ngadamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kangjeng Nabi, di Amerika menghina Kangjeng Nabi. Hakikat nama hakikat da neuk ningali ieu umat Islam datang ke mana coba girohna, datang ke mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi. Jalain anyar atau penghinaan ke Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapak kolotna Abu Jahlin. Jadinya mimitina tet kabelah dia nu ngaku nabi Musailamah al-Kadzab nu mantaknya ngaku nabi ge nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun Ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Belah dieuna, belah dieuna, belah dieuna loba tiap kurun nu urang nyaho mah kuari pas zaman Humaini aya Salman Rushdie kahiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor ka Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba ieu nu gagah zaman di tu Humaini, Humaini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge Najed nu gagah teh gantung. Cak Najed gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran. Tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon? Lantaran nyana mendek berdiri sendiri anti Amerika. Anti Amerika. Tah, iya iya. Kitu Kadafi nu mantak dibunuh kunaon? Anti Amerikana tinggi. Kuari Iran anti Amerika. Siap. Dek di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika. Geus boga rudalna nu luar biasa. Boga rudal nu ngaranna tilu, hiji Husain, dua Hasan, tilu Ali. Teu kira-kira boga rudalna. Ye Husen kekuatanana hanya untuk di wilayah timur. Hasan kekuatannya nyebrang. Husen Hasan Husen. Kemudian Ali ya kekuatannya ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba, geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Hehehe, geus moal terus saya ngajina lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Kurang mangan saukur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling deuleu TV, oh budak tuh deuleu tuh goyang inul. Oh, kan sakitu doang, teu nyaho keur kumaha kuari di nagara. Masya Allah. Nah, batur mah geus nang tangan Amerika, anti Amerika, masdud. Masdud teh di embargo geus sabaraha puluh tahun. Kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayuh tanyakeun ka Inggris coba. Siapa tante? Sedangkan 70% Inggris minyakna ti Iran. Ayo aing mah moal geus, aing mah hirup geus aya-aya, Imam Ghazali aya di aing, para wali aya di aing, teu dahar ge aing mah sarariap. Inggris tanyakeun. Cak Inggris siap aing ge moal meuli, ngan meuli melalui RRC blond teh coba. Tuh, teu aing ge tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Geus. Masdud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh pan. Butuh nyana kaharewasan ka RRC. Beli ku sia ke ku aing dibeli. Yo, cak Iran teh sakitu doang he. Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah. Paling gede adalah Inggris. Dek kumaha? Nu mantak keheotan Iran tenang ipas. Cenah ulah dijual beli dibom kan? Oh masalah, kami mah puasa geus biasa. Dahar teu dahar teu geus biasa sia nu kumaha aja kami para raeh ge memperjuangkan agama sorga. Sia. Yeay. Hey. Aja nama ngaco bata. Gara-gara DPR tanya lah. Yajibul qisasu bil mudihati faqat. Itu jadi orang nyaritakeun Indonesia mah cangkeul. Batur geus ka mana Indonesia upak-upakan di korupsi. Ih, luar biasa ganti presiden kitu, ganti presiden kieu, ganti kitu bete eureun-eureun. Masya Allah, orang lamun ningali sejarah Bung Karno luar biasa. Dunia mengakui keistimewaan Bung Karno. Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran eleset, dijadikan gedung olahraga. Masya Allah, mendominasi Bung Karno mah tiap negara. Kedua, ya Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia mah pemerintahnya teh pesimis terhadap Gus Dur sehingga teu nyaho perkembangan Gus Dur datang ke mana di dunia luarna. Lamun kamari teu kaburu maot Gus Dur teh geus aya hubungan jeung Irak. Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia. Silahkan bawa minyak tanpa beli. Geus disiapkan tempatna di Merauke ku Gus Dur teh 10 Merauke. Jang penampungan minyak ti Irak. Teu kudu meuli, tah di mana dijual ke kumaha bae, apa bagi dua, apa bagi tilu, kami dua bagian maneh sebagian Indonesia. Siap geus ditanda tangan ku Gus Dur. Allah encan menghendaki. Mantak orang Irak teh ya, orang Irak ngaharepkeun coba sahab nu bisa neruskeun. Mantak kamari kurang ka Baghdad. Atuh ka Baghdad deuk nanaon mah bejakeun. Pokona engke nyaho der bae. Aduh. Kos gitulah Gus Dur teh di luar naon gitu pengetahuan urang luar biasa. Mantak oh Amerika teh khawatir ka Gus Dur. Lain eta eta teh ieu hubunganana nu pohara jasa. Satelit geus melihat terhadap Gus Dur. Amin Rais panggil lengserkeun. Oh, kos gitulah kronologi soal Gus Dur. Datang ke kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak. Siapkeun bae di mamang sakaleng dua kaleng. Cek Irak teh kesel aing mah. Minyak geus teu katampung di Irak teh. Mantak apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikin ke Amerika? Eueuh ti ditu. Eueuh ti ditu da urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah. Sajengkal drum moal beak diboman ku Amerika. Silahkeun aing deuk nyieun deui aing deuk meuli deui. Duit loba di aing. Dia sia teh dibalanjaan ku aing moal bisa nanaon cek nya teh. Tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu. Ai urang. Aduh. Keur carita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu diurus ku urang, tetep kudu dimumule ku urang. Bagus bejakeun bagus da goreng bejakeun gorengna lantaran urang tetep anak baranakan. Ieu teh tanggung jawab urang kabehan. Minta siapkeun kaharep jang memperbaiki Indonesia, siap make politik, siap pakai ekonomi, budaya, silahkan. Teh siap golok asah beres kebodelean pencit. Aduh cek jana pajar mencit kebo nyana nu kos kebo pencit. Hese ngobrol jeung nu bodo mah teu nyaho kinayah teu nyaho majaz itu jadi kudu dijelaskeun bae kebo teh kebo bae lain. Aduh jadi tetep bae urang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Penggede-penggede tetep urang doakeun mudah-mudahan dibere babalik hatena ku Gusti Allah, dibere lalempeng hatena ku Gusti Allah sehingga bener-bener ngurusan nagara jeung rakyatna karasa ku urang Allah mah maha kawasa. Amin ya rabbal. Urusan penganiayaan nu ngaranna aya 10 kamari ta eta teh teu sakabeh namun dilaksanakeun kena sanksi. Sanksi-sanksi anu bakal dijelaskeun ke di hareup encan sanksina. Hartina sanksina teh sabaraha ieu mun curug encan ke. Ieu bakal karak kakenaan ku sanksi baheula. Andai kata aya jelema menganiaya sehingga aya salah sahiji di nu 10 kamari penganiayaan nu mana nu engke dikenakeun sanksi. Ai kitu mah ngan sakadar kasuat doang pipina set teu getihan-getihan acan teu kena sanksi tah mah kos kitu. Paling ganti rugi. Ganti rugi teh lain kisos tah mah ngaranna, lain dia tah mah ngaranna. Ye, ya aing ku sia tah kena tungtung peso tah. Getihan tah teu henteu, tapi pan ieu kudu ka dokter meuli obat merah. Oh, jeung meuli obat merah, sebaru itu obat merah. Tuh tanyakeun we ka dokter, bayar. Aya getihan saeutik mah rada jero, tapi henteu kukumaha ngan rada getihan doang, saeutik. Ka eta mah lain kisos, lain diat. Eta mah geus ka dokter, ka rumah sakit. Ka bae ka dokter. Dok, ya, jeroan saeutik. Tah kos kitu. Nah, ieu mah nu dikenakeun sanksi mah nu bakal dicaritakeun engke sanksina bales patina ieu adalah wajibul qisasu fil mudhihah faqat. Wajib kisos dibales dina tatu anu ngaranna mudhihah. Adapun harisoh, adapun damiyah, adapun badi'ah, adapun mutalahimah, adapun simhaq, ka eta mah teu kudu kena sanksi. Wakila cek sakaol ma wa fi ma qablaha siwal harisoh wajib kisos teh di samping tatu mudiha teh oge tatu-tatu nu samemehna salian harisoh eta ge tetep kudu dikenakeun sanksi. Walau adha fi bakil badani Zaidin lamun bae Ki Zaid netuan dina sasesana awak. Tadi mah nu dicaritakeun teh urusan ti leher ka luhur, kuari mah ti leher ka handap, atawa termasuk di jerona teh kotoa ba'do marinin au uzunin, motongkeun atau megatkeun sawareh tungtung irung atawa ceuli, cuman henteu bea kabeh ta eta kumaha. Lamun aya jelema engke nek teu curuk, lamun aya jelema nek teu kramo, lamun aya jelema ribut kemudian ieu naon leungeunna sakieu atawa sukuna dan lain sebagainya, ta eta kumaha engke kena sanksi apa henteu? Nah ieu mah wajibal kisos. Atawa irung lain sakadar katoel digodot ku peso pajar peler kotok baru. Tah digodot henteu ai sumpung mah, ai sumpung mah henteu, ai pegat mah henteu, ngan utal atel. Tuh, cek ilmu kedokteran apa bisa diterapkeun deui tadi. Malah mah bisa engke milih apa endek eta deui apa endek dimancungkeun. Kuari mah kos kitu. Eta ngarubah-robah pamere ti Gusti Allah hukumna haram. Operasi plastik teteh hukumna haram, ngamancungkeun irung hukumna haram. Geus dibere sakitu ku Gusti Allah aya rahasiaan sing hade. Dibere ceuri anu pitet atau anu rancung geus sakitu bae. Ulah dibagus-bagus sakitu aya moal kebel ieu di dunia mah moal kebel. Moal kebel isupan paeh geus. Kurang make dirobah-robah. Ulah aya dirobah-robah. Hatta ieu bae ge tah ngabolongan, ngabolongan ditindik teh cing ieu cienan kan ceuli. Tah eta teh ceuli ieu teh jadi masalah ngabolongan ceuli. Lalaki mah geus jelas haram. Awewe jadi masalah. Lantaran ieu nganiaya nyeri pak ditindik teh. Nah, lamun kira-kirana engkena bakal moal ditendenan anting teu kudu. Lamun deuk ditendenan anting atawa giwang lantaran engke salakina bakal resepeun henteu masalah. Tah eta teh urusan kos kieu bae jadi masalah tah nindik ieu ieu. Masya Allah, ulah-ulah keur ngarobah. Ngarobah mah geus haram na ge haram, ah bakal ditanyakeun ke ku Gusti Allah, dipertanyakeun pamaksudana kecuali lamun aya huntu nolol ka hareup sajegal. Ah, eta ge bebeja ka salakina, besi salakina resepeun. Atawa swing. Swing, swing teh jadi biwirna aya jandela. Atuh kumaha ngomong aing. Swing teh kos kitu. Tah kuari ketika maca Fatihah kaganggu henteu Fatihahna. Lamun teu kaganggu teu meunang. Lamun beda maca Fatihahna Allah wala bo wala no bo no. Emang sih teu bisa? Aing mah. Mana leuwih ayo ayo. Eta kakarak dokter bagian dok ya ini rapikan maksudnya supaya baca Fatihahnya rapi. Nah, jadi eta teu naon tah swing mah teu lantaran Fatihah mah pan wajib aen tah mah perhulu kudu bisa. Perhulu teh kudu bisa lantaran tah mah minimal sampai sapeting 5 kali salat minimal. Nah 5 kali salat eta lamun jore tambah bacaan Fatihahna perbaiki. Barang kuari dioperasi jadi rapi walabbo walabbo. Nah, bagus. Kuari anu nolol ka hareup walabbo walabbo bo bo. Sia teh bisa bo ne kunaon untuk ah kakara cabut dah kuari beres. Eta mah aya panyakitan rapi, oh masalah. Ieu mah huntu rapi, biwir rapi, teu bisa maca Fatihah, boloon. Rapi teu bisa maca Fatihah, Masya Allah karim. Bagi nu geus karolot, nu geus tere pararaeh cak ukuran urang, aja can rapi maca Fatihah ulah isin-isin kuari. Kuari ulah isin-isin ka saya nu bisa maca Fatihah, aing pagaan Fatihah ieu lah jang bawaeun paeh. Ayo bawa belajar ti sanajan geus kolot ngarapihan. Masya Allah, ai mobil meuli deui meuli deui, motor meuli deui meuli deui, teu boga duit ge maksakeun ngeridit haram-haram ge, imah meuli deui meuli deui, kadang-kadang kawin deui kawin deui. Ai Fatihah teh dirarapi. Masya Allah, otak ditenden di mana tas percis urang teh. Oh, qata'a ba'da udzunin atawa megatkeun sawarehna ceuli, tungtung ceuli atawa ceuli cuman walam yubni ngan henteu datang ka pegat mah tetep wajabal qisasu fil asahhi. Wa yajibu fil qatimin mafsilin jeung wajib deui kisos dina megatkeun megat-megatkeunana anggota min mafsilin tina mafsil. Mafsil teh tempat kitu ngahijina dua anggota naon ngaranna sendi mafsil teh sendi. Teh teh lamun dipegatkeun di dieu kurang dina sandina dina sendina na ieu wajib atawa di dieu teh sendi teh ngaranna tah tah eta wajib engke dikenakeun kisos. Tapi di fakrin sehingga dina luhur ping-ping ti dieu ka dieu ngaranna ping-ping tah ieu teh mafsil ngaranna lantaran ping-ping teh lamun di dieu eueuh mafsilan eueuh sendian, lamun dina sapedah mah pelor. Jadi dia teta. Jadi di dia lamun eueuh sendian moal bisa leumpang atuh urang. Ieu aslu fakhzin ta. Di dia kurang ditebas, ceger. Tetep ieu kena sanksi jasa. Oh, gua tuh ieu bae geus kena sanksi komo ieu. Komo ieu, Masya Allah, mantak sing hade. Cenah di Indonesia mah jangan teu dikenakeun sanksi. Can anggeus berarti hukum di Indonesia teh teu anggeus hukumna. Dianggesin ke di Rabbul Jalil di payunun Gusti Allah Subhanahu. Mantak angel gengke urang di mahsyar teh angel nangtung ribuan tahun lantaran menyelesaikan permasalahan nu can selesai di dunia. Can selesai di dunia teh lantaran tirkah teu beres ya teh digogondol kunu cikal bae bereskeun ke di hareupeun Allah. Kuari mah paling ganti mengganti engke mah seuneu nu bakal ngahukumanan. Teu beres waktu di dunia nyandung kurang adil ka nu kolot. Nu kolot geus merengek-rengek ceurik di hareupeun salaki, tetep bae dungu tangkorak salakina. Teu anggeus di dunia, dianggeuskeun di akhirat. Tenang besi bapak nyandung engke dianggeuskeun. Dianggeuskeun engke. Ih, anak teu dididik ku kolotna. Sehingga anak amburadul teu anggeus hukum di dunia, di akhirat dianggeuskeun. Maling sendal, maling sepatu, maling sepeda, maling motor, kuari tenang-tenang bae nyana lantaran teu kapanggih ku nu bogana. Lapor ka polisi, polisi ge geus teu neangan kuari mah. Ima bener-bener memang teu kapanggih, wa ima persekongkolan jeung polisi. Tetep bae di akhirat bakal diselesaikan di Rabbul Jalil. Masya Allah. Tinggal urang kuari introspeksi diri, boga penyakit naon ieu aing, permasalahan naon ieu aing besi kaburu paeh, maning selesai kan. Ulah ngomong ki aing boga hutang sabenerna mah 500 juta ka ditu tuh atau 100 juta atau 1 juta. Hadena nya tilok nagih-nagih, tenang jas dia bloon. Tenang cenah nya kapanggih teu nagih-nagih geus kita mah pohoan ieu meureunnanan kuari. Kuari teu selesai permasalahanana. Diselesaikan di akhirat. Nu mantak saurang ge lila jasa nyidangna lantaran loba jasa permasalahan. Mandak lamun maot geus teu boga nanaon miskin, tanah pikenan ka anak geus, pamajikan beres. Abah malah geus teu boga nanaon kuari ieu. Geus, abah mah paeh geus ngeunaheun jasa teu boga nanaon. Los ku sararia. Satahun 2 tahun paeh, deuk nanya naon malaikat. Tanya-tanya tanya geus sibikeunan malaikat kabeh ka anak, sibikeunan ka pamajikan. Kula mah geus pokona mah geus tenang we, eueuh nanaon eueuh hisabeun paeh geus teu boga eueuh hisabeun. Tah mun paeh kontrakan aya 200 pintu, angkot aya 50, ruko aya meureunan bangsa 10 mah, pamajikan opat, cikupa hiji, sepatan hiji, anak ambalaya, sawah di Karawang aya. Nah paeh nah iya iya iya, Masya Allah, mentak hasibu qabla an tuhasabu. Ayo kira hisab diri memeh engke dihisab. Ya Allah ya Rabbi, urang inget kadinya matanya ngeri jasa mangkaning bakal jasa tama eueuh nu leupas tina paeh. Kitulah waman kabin kitu keneh pundak na sangsiin amkana bila ijafah. Namun kongang ieu kisos tanpa digaringkeun. Wa ila lamun teu kongang pala kisoso ala sahihi ala sahihi wa yajibu wallahu.